Kadua rahmat Allah digampangkeun Kangjeng Rasul teh. Kangjeng Rasul nyontohan ka urang ummati ummat. Kangjeng Rasul mah nyaah ka umat. Enten bonya. Kangjeng Rasul mah nyaahna ka umat, ka jamaah. Ngalangkungan nyaahna kanu jantan keluarga. Kangjeng Rasul. Teu kantos Kangjeng Rasul nyebatkeun Fatimah ka putrana. Aisyah ka istrina. Henteu. Hasan Husain ka putuna. Henteu Kangjeng Rasul. Anu diemot Kangjeng Rasul nalika ngantunkeun sareng engke di alam mahsyar, nalika dibangkitkeun Kangjeng Rasul nu pangpayuna sa ummati. Cinta ka keluarga. Cinta keluarga, cinta ka umat. Karena pan cintana keluarga. Numawi upami ibu cinta ka umat, cinta ka jamaah, cinta ka batur, maka urang kedah aya dina lingkungan organisasi. Eta teh meratoskeun umat. Dak ibu ayeuna